dina request laguna Teh Anissa spesial kanggo urang Majalengka. Aya kapalangnya ah di Suarantara Music Entertainment. Masih kasanggakeun spesial kali orang Majalengka. Dabongan kapalangnya mondok dititip rekan tenan mimpin I'm not afraid to die.
Instagram bio sih. Ulah hilap upami bade sakeda. Upami bade request lagu. Kumaha? Aya dua syarat. Kumaha cina kumaha? Anu kahiji. Kedah subscribe, like, comment, and share YouTube channel Suarantara Music. Alah luar biasa kumaha deui terus. Upami atas tiasa request lagu. Alah luar biasa berarti. Oke. Okay. Ya,